Surat An-Nisa ayat 57. Ayat 57 surat An-Nisa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Walladzina arisa pirang-pirang jalma anu, arisa pirang-pirang jalma anu, walladzina arisa pirang-pirang jalma anu, amanu geus iman maranehna, geus iman maranehna, amanu geus iman maranehna, wa amilu jeung geus migawe maranehna, gasmigawe maranehna, wa amilo jeung gasmigawe maranehna, as-salihati kana sapirang-pirang amal saleh, kana sapirang-pirang amal saleh, as-salihati kana sapirang-pirang amal saleh, sanudkhiluhum eta bakal ngasupkeun kami Allah, eta bakal ngasup kan kami Allah kamaranehna sanudkhiluhum eta bakal ngasupkeun kami Allah kamaranehna jannatin kasapirang-pirang sawarga jannatin kasapirang-pirang sawarga tajri anu ngalir tajri anu ngalir ming tahtiha dihandapun eta sawarga ming tahtiha dihandapun eta sawarga naon al anharu pirang-pirang walungan naon al anharu pirang-pirang walungan khalidina halna sapirang-pirang anu langgeng, halna sapirang-pirang anu langgeng, khalidina halna sapirang-pirang anu langgeng, fiha di eta sawarga abadan dina salalawasna abadan dina salalawasna lahum eta tetep ikan maranehna lahum eta tetep ikan maranehna fiha di eta sawarga azwajun hari sapirang-pirang pamajikan azwajun hari sapirang-pirang pamajikan mutahharatun anu dibersihkan mutahharatun minal haidi tinahid minal haidi tinahid wa kulli qadarin yang tinasaban-saban kokotor wa kulli qadarin yang tinasaban-saban kokotor wa nudkhiluhum yang bakal ngasupkeun kami Allah kamaranehna wa nudkhiluhum yang bakal ngasupkeun kami Allah kamaranehna dillan kana iyuh iyuhan dillan kana iyuh iyuhan dalilan anu salah lawasna anu
salalawasna dalilan anu salalawasna daiman daiman tegasna anu salalawasna tegasna anu salalawasna daiman tegasna anu salalawasna latansakhuhu teu bisa ngahapus kana eta kalangkang teu bisa ngahapus kana eta kalangkang teu bisa ngahapus kana eta iuh-iuhan teu bisa ngahapus kana eta iuh-iuhan latansakhuhu teu bisa ngahapus kana eta iuh-iuhan naon syamsun panon poe panon poe naon syamsun panon poe huwa huwa ari itu iuh-iuhan ari itu iuh-iuhan huwa ari itu iuh-iuhan dhillul jannati eta iuh-iuhan sawarga eta iuh-iuhan sawarga dhillul jannati eta iuh-iuhan sawarga wallahu a'lam bissawab wa ilaihil marji wal ma'ab.